Ka si cungur ujug-ujug merewe duit. Nya rek dibayar nya moal. Bang, Naon di? Rek iraha dibayar rek? Dibayar naon ket? Duit nah naon segala. Lah iraha aing minjem duit mah bal. Pan tadi cek si Isal. Cek si Isal naon ket aing mah teu nginjem duit. Si Isal nginjem duit nyebutna cek Bang Doyok. Aing mah teu nitah nginjem duit ket nah sia nagih ka aing nginjemna sabaraha? 500. Tagih we ka si Isalna nah ka aing segala. Bener lain titahan. Titahan naon oding aing mah teu nitah nginjem duit ket di mana aing nginjem duit sing teu ngableg duit ge. Lambung bae gantian we ku Bang Doyok nah salah anakna ieu. Sia yang tampiling ku aing. Lain tampiling aing keraku ieu ngeplos. Heuh tanyakeun ka si Faisal nah ka aing atuh. Cih, Gantian we atuh. ku aing sia anjok geura aing keur beuteung lapar teh. Eueuh. Aya peureub kehet sia nya. Cungur. Ai ya ade sia. Mana duit? Naon? Mana duit? Ini bapak aing cai aing teh. Lah, sia kakak ngadat bapak sia nage ku aing ditagih nage. Siap geraya. Pak, Nya naon sia Faisal nyebut minjem duit titah ku aing. Aing minjem duit naon maneh? Bayaran lah, Pak. Heuh bayar teh bayar ku naon aing teu gablek duit teh tadi ge. Teu gablekeun kehed sia mah. Ai sia tadi nitah minjem atuh. Ai maneh nginjem duit teh jeung naon atuh? Jeung ngadepean ieu, Pak. Ngadepean naon? Pan itu imah can aya eta nah. Heuh ngadepean naon sih teh? Aluminium geuning. Jendela, panto, kusen. Nah sia mah wawanianan teu gablek duit atuh hayang ngadepean. Ai kitu ti mana ngadepeanna? Pancen cek bapak titah usah kumaha we carana. Di dieu yo. Tah, di dieu yo ti Cimengklas. Oh. Pokokna mah aya ieu mah komplit, Pak. Tuh, Komplit gitu? Aluminium nu kumaha we aya kaca temperen. Ai hargana kumaha? Lah, tuh harga mah bisa bisik-bisik. Ieu masang masang ka mana wae ge bisa. Eta mana geus didepean? Ya geus lah tuh, tinggal ieu. Halus ah. Halus atuh. Weuh. Geus atuh oding sia tambahan deui atuh sabaraha deui kitu utangna? Ieu ti Sukamantri ieu, Pak. Di Panjalu. Di Panjalu Sukamantri. Tapi lo mau masang di Ciamis di Bandung nih Di Bandung ge bisa. Atuh nginjem bae lah duit sia oding teh lho. Sampai tere anggeus mah spesial. Wah, garoblog. Ding. Tambahan dia tuh ding main lunasan. Engke ge dibayar isukan kan. Judi. Kumaha tuh, Pak? Engke wangeangan we atuh. Di mana tuh teh? Di Sukamantri Panjalungan masing ek masang di Bandung ge bisa. Kaca temper.